Tingkar ulah di angka lolos benar itu pegat bentangkeun eta jaringna. Oh kaditu habok gaik ampun ujang sarta ieu teh bapak sarta kunaon maneh kala ngabantu warga sarta. Aduh ampun Sarmi tulungan aing Sarmi. Aduh sarta teuing ieu teh bapak sarta. Sampurasun wargi-wargi Sunda sadayana tepang dangu deui sareng simkuring dina ieu channel. Ayeuna simkuring bade neraskeun hanca carita nyegik carios ieu karangan simkuring Pribados. Mangkanya wargi-wargi Sunda sadayana anu teu acan subscribe di subscribe heula nya channelna supados simkuringna dina bedar cariosna leuwih sumangat deui sareng tiasa midangkeun carios-carios anu mudah-mudahan sasieur sabeunyereun tiasa ngahibur kaum dangu sadayana, khususna mah carios anu ayeuna nuju di pedar mudah-mudahan tiasa ngabeberah manah kaum dangu di mana bae ayana. Ayeuna mangga cuang kawitanan. Poleang ubak aduh tobat Waktu eta Kipatih teh ngacengkang nangkarak bengkang bari utah uger getih lalambaran kulantaran kakeunaan tenggelan anu tangtuna teh sambarangan kulantaran Raja Bantar Gede waktu eta geus kacida ambokna sabab kahayangna terus dihalangan ku Kipatih. Tapi barang rek mindo deui waktu eta Raja Jin jeung pamajikanna teu cicingeun tim jorelat datang ka hareupeun manehna. Jorelat kajelang jelek-jedeg hop sia Bantar Gede nanahaonan sia datang ka ieu tempat teh ngadonyeun gara-gara anu teu perlu dilakukan ku Andika sia sabab di antara orang eueuh permasalahan nanaon sia Bantar Gede. Bener sia nanahaonan datang ka ieu tempat nanahaonan sia Bantar Gede. Wah dasar raja jeung ratu karodog kabeh sia teh kunaon ti tadi ngan ngacedog bae lamun sia duaan keluar ti tadi yang hareup ka dewek moal aya kajadian kawas kieu tempo tuh loba prajurit sia anu malodar sia malodar tempo deuleu sia ieu bongan Andika geus wani nolak kana kahayang dewek lamun Andika duaan narima kana kahayang dewek anu rek ngawin anak sia moal aya kajadian kawas kieu patut sia Raja Jin Ratu Jin edan. Wah cek Raja Bantar Gede waktu eta terus-terusan ngaberakatak seurik bakat ku bunga jeung deui bener waktu eta para prajurit jin teh geus loba anu perlaya teu kuat nahan pangawasa prajurit-prajurit manehna sarua jeung Senopati katut panglima perangna oge keur kadesek sanajan can eleh dina waktu eta masih tetap menimbangan kemampuan Senopati jeung panglima perang Raja Bantar Gede tapi geus kaciri ripuh kulantaran kakuatanna leuwih hebat ti maranehna. Setan sia montong cucungah nyarita kawas kitu patut sia sabab dengekeun sia Bantar Gede dewek nolak Andika ngawin
anak dewek soteh kulantaran anu kahiji anak dewek oge terdaek sia dikawin ku sia anu kaduana sia teh bangsa siluman bantar gede teu pantes ngawin anak dewek anu bangsa jin jeung beda akidahna oge beda sia bantar gede sia mah siluman anu sok nyesatkeun bangsa manusia ditah muja ka andika dewek mah teresep kikituan sia teresep bantar gede cek raja jin waktu eta langsung nyerowok itu bari molotot ka cida amokna sanajan manehna geus ka cida gempeurna sabab nempo kaayaan prajurit jeung senopati katut panglima perang geus ripuh loba oge jelas prajurit-prajuritna anu geus perlaya mandi getih manehna sorangan kulantaran kasabet ku bedog ku tombak jeung pakarang sejena anu dibawa ku prajurit Raja Bantar Gede. Benar Syah Bantar Gede, ini Syah, ini dia tempat mumpung boga niat hayang ngawin anak kuring moal diserahkeun moal dibikeun ka irah oge ka jenting perlaya jadi bugang dia tempat tibatan kudu narima anceun jadi minantu kuring Syah. Cek permaisuri waktu eta kecicingan permaisuri oge nyolowok itu setan sia bener-bener sia lamun kieu carana andi kaduan bakal modar dina waktu aina ku dewek sia rasakeun yo tada pangawasa dewek kacileng siuk pelesat siuk leplos jerelat kacileng waktu eta raja jin jeung pamajikanna diserang anu tangtuna kacida ngabahayakeunana kana awak maranehna lamun tenggelan jeung tajongan Raja Bantar Gede keuna tapi waktu eta masih kena bisa disingkahan ku maranehna duaan Bantar Gede montong cucunga di hareupeun dewek sia montong sambat kaniaya moal diantepkeun bakal diwarak ku dewek dina poe ayeuna sia rasakeun ieu balasan ti dewek sia bener sia Bantar Gede montong cucunga rasakeun ieu kacileng hiuk leplos cerelat cebrot dari deug cari jeug waktu eta sanggeus sababaraha kali perut maranehna diadu Raja Jin jeung pamajikanna mundur ka tukang sababaraha lengkah wah modar sia jadi dina waktu ayeuna mah modar aran di kaduan teh sabab teu jadi mitoha dewek modar sia di leungeun dewek ayeuna modar sia Raja Jin kacileng hiuk laplos cerelat kacileng hiuk cebrot bleduk waktu eta Raja Jin yang pamajikanna masih bisa ngimbangan kekuatan Raja Bantar Gede sanajan hese capek sabab kekuatanna kacida luhurna ayeuna urang tinggalkeun heula kaayaan di nagara Jin anu keur perang campur antara pasukan Raja Jin jeung pasukan Raja Siluman Bantar Gede caturkeun sarta atawa parman jeung Mangkodir samemeng ini teh di pampatahan ku Mama Kiai kudu kitu jeung kieuna jeung deui maranehna teh ditugaskeun ulah waka langsung ngajugjug ka gunung Kancana tapi kudu ngadatangan hiji leubeung ku sabab kudu nulungan dua jalma anu disulap jadi bagong ku Aki Kuncen atau puguh bae maranehna oge geus apal saha anu jadi bagong teh nyaeta Juragan Karman jeung Juragan Jajuli waktu eta sanggeus sagala rupana beres diobrolkeun jeung Mama Kiai kenceling duanana teh ditutup ku salerea ninggalkeun eta pasantren teka catur di jalana maranehna teh geus asup ka leuweung tujuan tapi waktu eta Parman atau Sarta jeung Mangkodir teh can manggihan dua bagong anu kudu ditulungan ku manehna aduh Mang kedah ka mana ari tos kieu geuningan tos kukurilingan di ieu leuweung tah can katingali aya jelmaan bagong Juragan Karman sareng Juragan Jajuli geuning di ieu leuweung teh bingung abdi Mamang kedah kumaha ye upami emutan Mamang atau napi pangemut Mamang kumaha ye kedah kumaha abdi teh cek Sarta waktu eta bari ngarahuh jero teh
nanya gitu bari nutup Kamang Kodir sakedeung terus muterkeun tutupanana ka sabudeureun eta patempatan sabab can ngadenge tanda-tanda dua bagong datang ka eta patempatan anu keur kumaranehna dijicingan. Aduh, Ujang lieur bingung komo deui Mamang, jang Mamang mah teu gaduh nanaon. Mamang mah ngiring soteh nyarengan Ujang dalamun aya nanaon mah beuneunan Mamang mah moal tiasa kumaha iwati Ujang anu kedah ngarengsekeun sagala rupina ayeuna oge mangga kumaha Ujang bae tamah Mamang mah bade ngiringan. Cek Mang Kodir waktu eta langsung ngajawab kitu kulantaran bener manehna mah teu ngarti kumaha boro-boro ning mikiran anu kitu, mikiran diri sorangan oge bingung sanajan ilu teh kahayang sorangan teu diajak ku sarta tapi tetep lamun aya bahaya mah tangtuna manehna kudu bisa nyalametkeun diri eta anu aya dina pamikiran Mang Kodir mah. Aduh Mang, saupami kieu mah meureunan abdi teh nya bade salat heula, salat sunat mudah-mudahan mata batin abdi tiasa dibukakeun kudu kawasa, mudah-mudahan abdi tiasa saterehna ningali atanapi mendakan eta dua bagong anu tangtuna ayeuna teh nuju ka talangsara sabab arajina teh sabenerna kan manusia moal kawas bagong biasa barang tuang anu aya di leuweung bongborosan atanapi bebetian moal kawas bagong biasa sabab eta mah manusia janten teh beureunan keripuh juragan Karman jeung juragan Jajuli temang. Cek sarta waktu harita nyarita kitu leres jang leres pastina oge kitu leres jang sabab benten sagala rupina ngan saukur wujud hungkul katingali ku urang bagong tapi saleresna mah sanes jang nya mangga eta mah kumaha Ujang pokona mah Mamang mah bade nyerahkeun sagala rupina sabab Mamang mangan saukur nyarangan Ujang sareng meureunan mang milariankeun tuangeun naon bae upami aya sasatuan berenang kumamang anu ngasakana atau bebetian pokoknya naon baik masalah katuangan keun masalah Mamang tapi urusan milarian anu kieu mah jeung di urusan ke ngalawan bangsa siluman mah berenang Ujang sagala rupina anu kedah yang hareupanana urusan Mamang mah ukur ngiringan ka Ujang kamana bae Ujang ngalengkahkeun sampean berenang Mamang teh ngiring gitu bae Ujang ayeuna mah. Cek Mang Kodir waktu eta ngebrehkeun kaayaan pamikiran jeung naon anu bisa dilakukan ku manehna muhun atuh Mang mangga ayeuna mah mangga abdi bade salat heula ngan beureunan teh aya cai di dieu mah bade tayamum bae. Cek sarta geus kitu mah manehna teh ngagelarkeun sorban anu dibawa ku manehna sanggeus tayamum waktu eta terus salat 2 rakaat. Sanggeus beres salat manehna teh wiridan ngadua menta tulung kanu kawasa sanggeus rengces sagala rupana sarta teh unggut-unggutan bari seuri leutik kulantaran kacida bungahna waktu eta bisa nganyahokeun di mana bagong ayana. Alhamdulillahirabbil alamin Mang tos katingali ayeuna mah yap coba ngalengkahkeun sampean urang ka beulah kaler Mang insyaallah upami henteu salah ditinggalian abdi jelmaan juragan Karman sareng juragan Jajuli teh aya di belah dinya nuju kalimpungan sabab kalembur teu tiasa di leuweung oge susah hirup sabab cek abdi oge sareng Mamang tadi sami moal kawas bagong biasa barang tuang sambarangan moal tiasa sabab eta mah manusia ngan wujudna hungkul ngarubah jadi bagong karunya jaba geuningan haranjeunna teh masih nandangan ka nyeri Mang ya ayeuna mah cuang pilarian ulah dilamikeun deui mangga jang mangga leres kedah kitu karunya sameme urang leraskeun lalampahan katujuan urang teh kedah nulungan heula aranjeunna. Cek Mang Kodir waktu eta langsung ngajawab gitu atuh geus kitu mah maranehna teh laleumpang
muruk ka tujuan anu geus pasti sanajan sarta oge masih mikir nah bener tujuan anak, tapi sanggeus dicoba diimplong deui nyata memang aya di belah dinya. Beuki lila beuki jauh di tempat anu samemehna kumaranehna dipake istirahat bari sarta ngalakukeun heula salat sunat di eta tempatan geus jauh beuki jero ka eta leuweung, beuki pinuh ku tatangkalan anu baradag jarenggotan matak sieun keur jalma-jalma borangan mah. Waktu eta Mang Qodir oge sarua boga rasa kasieun sieun aya bahaya anu teu bisa diungkulan anu dipikiran ku manehna mah sieun direweg ku ajag atawa mau tangtuna moal bisa kukumaha. Eta anu aya dina pamikiran Mang Qodir. Sanggeus cukup lila maranehna teh leumpang nuju ka lebah anu dipikir ku sarta dua bagong anu keur diteangan teh aya di eta tempat. Madadak sarta waktu eta seuri leutik bari ngaharewos ka Mang Qodir. Mang tingali tuh geuningan kawas nama ieu bagongna teh tuh sabab keur caricing dariuk bari muringis kawas nahan kanyeri jadi bener-bener Mang itu geuningan tapak bedogo ge masih kene jelas natra pisan. Aduh karunya teuing karunya juragan Karman juragan Jajuli karunya anjeun aduh cilaka lamun teu kuat ditulungan teh Mang bisa binasa di tempat teu bisa kukumaha Mang nyajangnya awas nama eta. Tapi hati-hati jang, hati-hati bisi nyerang sabab bahaya tuh. Aduh si hungna meni baradag kitu si hungna anjir sieun nyuruduk sieun mamang mah sieun jang cek Mang Qodir. Waktu eta langsung nembalan kitu sanajan bari ngabiri gidi kulantaran kacida sieuna si hung bagong kena kana awakna moal Mang moal kaosna mah anu aya oge eta bagongna bakal lumpat sieun kurang dibinasa moal sebab eta bagong maka tinggalina hungkul kapan cek mamang oge. Cek sarta bari nepakan kana tak-tak Mang Qodir anu unggut-unggutan, tapi barang maranehna beuki deukeut ka eta bagong tolong bagong teh ngadadak lalumpatan kalumpat lampet kawas anu pinuh ku kasieun sabab bener dugaan sarta teh lain nyerang ka maranehna tapi kalah kalumpat ngajauhan sabab dina pamikiran juragan Karman jeung juragan Jajuli waktu eta Mang Qodir jeung sarta ngadeukeutan maranehna teh rek newak atawa rek ngabinasakeun maranehna. Kabur eta aya dua jelema aya dua jelema aduh cilaka aduh urang kudu kumaha ieu kudu lompat ka mana aduh cilaka cina aya mau eta anu dicorowokeun ku juragan Karman jeung juragan Jajuli sanajan anu kadenge ku Mang Qodir jeung Karta mah waktu eta sesegrok kumaha kaayaan bagong. Bener aduh bener teu nyangka geuningan warga lembur Cikoet teh masih keneh nyusul urang masih keneh neangan. Waduh cilaka kawasna marek maehan urang Kang Jajuli aduh makaning awak teh masih keneh nyeri Kang. Oh sarua Karman dewek oge kitu dewek oge sarua tapi kamana sabenerna si akinya nepikeun ka ayeuna geuningan can aya neangan urang duaan nah si aki ge cilakanya pas ngalawan si Kuncen buat cilaka oge sarua aduh Karman aduh nyeri aduh sia-sia ting urang aduh cilaka eta anu terus-terusan diucapkan kumaranehna duaan sanajan tetap sesegrok anu kaluar mah sedengkeun sarta jeung Mang Qodir waktu eta terus budak bari terus cocorowokan ulah lumpat doi bagong ulah lumpat rek ditulungan sia teh rek ditulungan cek Mang Qodir waktu eta nyorowok kitu sarua sarta oge nyarita juragan ulah lumpat rek ditulungan juragan teh ulah lumpat rek ditulungan ulah lumpat cek sarta waktu eta tetep manen oge sarua jeung Mang Qodir nyorowok kitu aduh jang
moal hade atuh lamun terus-terus di udah kieu mah pada kumaha ayeuna jabab mamang mah capek ngudagna ge aduh suku nyeri di tetarajong kana akar jang nyeri cek Mang Kodir bari ngeureunkeun lengkahna kulantaran manehna mah ripuh teu biasa lompatan dina jalan anu hararesek itu aduh nya ayeuna mah mamang cicing di dieu nya cicing teu kenging ka mana-mana teu kenging bisi ke kasasar teu puguh meureunnan cilaka mamang teh cicing di dieu keun ku abdi bade di udag ayeuna mah corelat ka jeleng jelekedeg sakali luncat oge bubuhan sarta waktu teh ngerahkeun kakuatanana geus bisa ngahalangan jajalaneun dua bagong anu masih keneh nyuruntul hop hop juragan urun sia urun hayang salamet atawa embung kuring mah lain rek ngabinasakeun anjeun lain rek nulungan juragan urun juragan Karman juragan Jajuli urun cek sarta waktu eta langsung ngagorowok kitu bari ngerahkeun dua leungeunna sabab eta bagong teh teu suruntul bae atuh kapaksa peupna teu mis deui leungeung dua irung bagong anu paranjang mata gila siuk jebron koleang kublok aduh nyeri aduh ibu budak teh saha aduh budak lalaki kasep tapi geningan kekuatan kacida hebat nah aduh nyeri cukang irung dewek nyeri aduh Karma nyeri cukang irung dewek cek juragan Jajuli waktu eta kok kobowongan kulantaran waktu eta karasa kumanehna tina irungna teh ngalai getih sanggeus ditenggel ku sarta sarua kang aduh nyeri sarua tapi tadi kadengina mah cina rek nulungan nah turun kalah kalumpat urang teh kalah karek nubruk eta pamuda coba mun eureun mah moal nyeri kieu meureunnan Kang moal nyeri heueuh kadengina mah rek nulungan tapi bisi ngabohong rek nulungan hek teh rek maehan urang kapan cilaka meureun urang teh Karman cek juragan Jajuli juragan cekuring oge ti tadi cicing montong lompatan kos kieu patut bahaya hayang cilaka atau hayang salamet kuring teh rek nyalametkeun anjeun duaan sabab kuring nyaho anjeun duaan teh lain bagong tapi manusia kawas kuring ngaran andika duaan teh Jajuli jeung Karman lain gitu sok unggok sia unggok juragan unggok lamun andika bangsa manusia kawas kuring unggok tong sieun bakal disalamatkeun ku kuring teh cek sarta waktu eta langsung nyarita kitu atuh buguh bae barang ngadenge jelas jentre pisan sarta nyahok kamaranehna anu bangsa manusia oge waktu eta dua bagong teh ungguk tah lamun kitu mah ya tuturkeun kuring tuturkeun ulah di dieu hayang salamet mah tuturkeun kuring juragan tuturkeun cek sarta bari ngaleos nyampurkeun ka palebah Mang Kodir anu masih kena ngajanteng di tempat cicingna teu wani indit ka ditu ka dieu sabab sieun cilaka atuh dua bagong teh kulantaran maranehna hayang salamet jeung hayang ditulungan bari rumanggieung nahan ka nyeri oge langsung nuturkeun sarta anu ngaleos barang nepi ka hareupeun Mang Kodir waktu eta dua bagong teh langsung cinutrung bari nutup ka sarta jeung Mang Kodir anu keur mencerong ka maranehna duaan tah ayeuna mah mamang duaan ku kuring rek ditulungan ngan sameme ku kuring ditulungan mamang duaan teh kudu ngikrarkeun moal nyieun masalahna naon deui sanajan kuring ngaku mamang teh salah lamun ngadatangan kolot kuring ka imah rek balitungan sabab duit mamang duaan teh geus dicolong ku kolot kuring tapi ayeuna mah kolot kuring teh geus eueuh ti alam manusia keur nandangan panyiksa ti bangsa siluman anu dipuhitna nyaeta bangsa bagong tapi juragan duaan ulah hari uang duit jeung emas anu dicolong ku bapak kuring geus dibalikeun deui aya di bumi aran jeduaan ayeuna mah sok ikrarkeun sabab
anjeduan kudu apal mangkomodo teh bapak kuring, tapi sampai meku kuring ditulungan sakali deui kuring nanya rek ngahampura sagala dosa-dosana bapak kuring atawa moal lamun erek kuring ayeuna bakal ditulungan anjeduan bakal ngarubah deui jadi manusia biasa, tapi lamun rek metegreng nyen masalah bae ka kolot kuring anu ayeuna keur sangsara kolot kuring oge di nagara siluman wayahna meureunan salilana anjeduan trek diantep ku jadi bagong sok jawab, tapi ngajawabna meureunan dan can bisa ngomong kawas kuring moal kadenge ku kuring mah unggek bae lamun rek ngahampura ngalubarkeun sagala dosa indung bapak kuring sok unggek pasti ku kuring ditulungan. Cek sarta waktu harita nanya kitu bari neuteut kadua bagong anu matana teh neuteut oge ka manehna mangkudin oge waktu eta teu cicingan bener juragan bener sok ikrarkeun heula sabab teu aya waktos anu lami kulantaran kuring duaan terek miang ka tempat anu jauh ti ieu tempat, jadi wayahna kudu sagancangna ngikrarkeun diri ngahampura dosa-dosa indung bapak jang sarta kitu bae nama sok unggek juragan unggek cek mangkodir waktu eta negaskeun deui bari manehna oge teu ngalepaskeun tutupanana kadua bagong teu lila bagong teh kulantaran ngarti jeung hayang waras maranehna teh waktu eta langsung unggek. Alhamdulillah lamun kitu mah mangga sok ayeuna mah peuremkeun mata juragan duaan teh muntang tulung kanu kawasa, mudah-mudahan doa abdi dikabulkeun kudu kawasa tiasa ngajirimkeun juragan duaan deui kana kaayaan jirim anu sajatina kitu bae ayeuna mah cek sarta bari diuk terus marena teh wiridan muntang tulung kanu kawasa sarua jeung dua bagong oge waktu eta kulantaran lain bagong biasa waktu eta bisa meuremkeun matana sanggeus dititah ku sarta teu lila ti harita sanggeus wiridan ka cidalilana sarta teh mukakeun matana deui terus neuteub ka dua bagong bismillahirrahmanirrahim fuah balik deui ka asal sabab anjeun teh manusia kedah balik deui ka manusia kawas biasa juragan jajuli juragan karman fuah fuah sanggeus ditiup 3 kali les wujud bagong teh leungit janggerek jadi juragan karman jeung juragan jajuli anu keur sila dihareupeun maranehna aduh ujang nuhun syariatna ujang mamureun geus kawas kumaha kuring dua teh geus kawas kumaha ujang nuhun cek juragan jajuli jeung juragan karman waktu eta langsung nyuuh dina lahunan sarta tos juragan tos teu kenging nyuuh bari ceri kieu teu kenging kuring mangan saukur ngajalankeun tugas kudu silih tulungan komo deui sagala kajadian anu ayeuna kaalaman ku juragan duaan teh ulah bapak kuring asal nama, tapi kuring sakali deui menta juragan teh kudu ngahampura dosa-dosa indung bapak kuring sabab ayeuna teh keur sangsara indung bapak kuring teh keur ngalaman sangsara akibat ulahna sabab hayang muhit ka bangsa siluman kitu bae nama juragan cek sarta bari ngahudangkeun juragan jajuli jeung juragan karman anu masih kene nyuuh dina lahunanana nya jang nya keun ku kuring duaan dihampura tenanaon ari geus kabongkar sagala rupa nama kuring oge bunga ayeuna mah jig ku kuring duaan didoakeun mudah-mudahan indung bapak ujang teh bisa disalamatkeun tina sagala bahaya anu keur alamanku aranjeunna ayeuna cek juragan jajuli jeung juragan karman waktu eta nyararita kitu atuh geus kitu mah kulantaran sarta jeung mangkodir teh ngaburu waktu eta langsung nangtung jeung deui juragan jajuli jeung juragan karman oge sanggeus ngarubah jadi manusia mah teu cecel teu bocel awakna teh beleger kawas biasa
Sanggeus sababaraha kali Juragan Jajuli jeung Juragan Karman nganuhunkeun tina bantuan sarta maranehna teh aringgit ka tujuan masing-masing. Juragan Jajuli jeung Juragan Karman rek kaluar teh eta leuweung nuju ka lemburna, sedengkeun sarta jeung Mang Kodir waktu eta rek nuju ka Gunung Kancana, tapi barang keur leumpang ka tujuan anu geus pasti rek ka Gunung Kancana ngadadak ceuli sarta ngadenge aya anu ngajerit sora awewe anu teu birek deui keur manehna minta tulung. Kang, Kang tulungan abdi Kang, tulungan abdi Kang, tulungan Kang, tulungan abdi, tulungan Kang, tulungan. Ah, Santi, kunaon nyai? Nyai kunaon nyai? Waktosna kabujeng Seep cak urang kanturkeun heula cariosna dugikeun ka dieu. Nah bener eta teh sora Santi atawa lain anu menta tulung ka sarta. Insyaallah kapayuna kusim kuring diteraskeun deui sapunya pegat simpai paturai patepang deui mangga permios.